bakal ngagolontorkeun barokah kahirupan kita kurang sadayana. Naon dongkak hiji sholatul jamaah. Jalin dengan Al-Quran dan Sunnah, mugia orang papandayan orang pada mukti sukaresmi sing tiasa kalangkeun kenana ila yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Apresiasi kangge para pemuda, panitia anu parantos berjuang koordinasi sareng Polri sareng TNI sehingga ieu acara insyaallah akan mengundang cucuran rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Maka mudah-mudahan anu hadir dina ieu wengi datang ti bumina masing-masing ka ieu patempatan, mudah-mudahan teu euih ka bumina iwal ti Gusti Allah ka hiji sing dihapunten tina sagalur kalepatan sinarang dosa-dosana. Amin. Kadua mudah-mudahan sing diangkat derajat dunia sareng akhirat, sareng salajengna muga-mugi sing disehatkeun lahir sinareng batina sarta disukseskeun sagala hajat cita-citana mungguhing Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu ngagaduhan masalah barokah perajaban ayeuna sing enggal-enggal dipaparinan solusi ku Allah. Amin. Sadayana sing dipaparinan rezeki anu melimpah ruas sinareng barokah. Mudah-mudahan anu hadir didoakeun ku simkuring mugia sing enggal ka tanah suci Mekah, tawaf keliling Ka'bah, sa'i Bukit Safa Marwah, mabit di Mina Muzdalifah, ziarah ka Madinah, jalan-jalan ka Jeddah, balik deui ka Imah, meuli sawah, meuli mobil mewah, anakna soleh-soleha, ngabesan jeung lurah, mautna husnul. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak mudah-mudahan sing ageng belik rizkina, tambih seueur usahana, tambih lega sawahna, seueur beasna, seueur icisna, seueur istrina. Satuju Pak. Cicing kecil lah wakan embalan bapak heula. Satuju Bu. Tenang Pak, setik kurang olo. Lebah dia mah Pak ulah ka diaminan hari wangwing keluar ti dia di baledogan ku nini-nini. Mangkaning ka dieu teh keur darurat reret, sugan we aya nu hurung herang. Efek ditingali teh para roe. Geus menggeus poeknyaan lampu pareuy. Ini syarat tadi ngaji penting ieu teh abang musim corona di para roe kieu ece. Teraskeun. Insyaallah doa anu ku urang dipanjatkeun dikawin tawassul istighosah sampai ka tutup doa sasarengan yakin janten sababiyah urang sadayana wabil khusus orang pada mukti orang papandayan ditebikeun ku Allah tina bala bencana wabah virus corona. Amin ya Allah ya Rabbal. Sadaya kaum muslimin muslimat khususnya di Indonesia khassah sadaya muslim muslimat nu aya di alam dunia mugia diraksa dijaga ku Allah, bahkan saenggalna ieu wabah diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang kedua yang ingin saya sampaikan, pengajian seperti ini adalah pengajian yang biasa bagi kita orang ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah dilaksanakan digelar setiap setahun sakali. Biasana urang ngajudulan pengajian teh sok dikaitkeun sareng waktu. Lamun pengajian poe Jumaah disebut pengajian Jumahan. Pengajianna poe Minggu disebut pengajian mingguan. Pengajianna sabulan sakali disebut pengajian bulanan. Pengajian bulan mulu disebut pengajian muludan. Upami dilaksanakan sasi Rajab biasana disebut pengaosan Rajatan. Amalia seperti ini raramean sasarengan ngadua bala kecerakan babarengan ditutup ku tausiah bahkan doa bersama. Ini adalah amaliyah ahlus sunnah wal jamaah ala nahdlatil ulama. Nah gini kusim kuring disebut aswaja NU punten mungkin yakin sering nguping sabab dulur urang anu sanes aswaja contoh anu saguru sailmu murid daripada Hadratus Syekh murid daripada Kiai Haji Saleh Darat Semarang
selain Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim sebagai muassis pendiri NU, ada yang namanya Muhammad Darwis yang kemudian setelah pulang belajar dari Mekah diganti namanya menjadi Kiai Haji Ahmad Dahlan. Beliau pendiri Muhammadiyah. Aswaja Muhammadiyah sami aswaja karena tidak keluar daripada mazhab yang 4. Tapi di Muhammadiyah dulur urang tara ngayakeun riung-riungan model kieu, raramean pangajian model kieu disebut rajaban. Aya dulur urang di Bandung rame persis ngaranna, di dieu oge aya sami ngaku aswaja sami aswaja dan tidak keluar dari mazhab yang 4, tapi tara ngayakeun pangajian model kieu. Maka ayana pengajian rajaban, muludan, manakiban, ratiban, yasinan, solawatan, tahlilan, marhabaan, jeung sajabina ieu wungkul ayana amaliyah model kita wungkul pada lingkungan Ahlus Sunnah wal Jamaah ala Nahdlatul Ulama. Jadi tukang pengajian kita ibu ieu teh ngaranna teh pengajianna orang NU. Sakali di pengajian saha? Pengajian saha? Sabab di luar NU mah teu aya nu kikieuan teh. Di Makkah, di Saudi Arabia kenging kumpul-kumpul rame-rame dan di ditu mah monarki sifatna kerajaan kumaha cek raja. Di Makkah teu nurut ka pemerintahan kerajaan ayeuna, kaluar ti rumah didendana ge Gusti dugikeun ka 40 juta. Teu sanggup bayar dikerem 20 poe tah gara-gara virus ayeuna dikerem di Makkah mah Pak. Lamun teu mau warga hari ini tidak nurut terhadap amar perintah kerajaan, membangkang keluar, ketangkep ku askar ku polisi, dikerem 20 poe. Coba orang Garut lamun kama dikitukeun aturan anak daek dikararem, oh siapa pandayan teraku kudu dikerem kabeh da kala luar ayeuna berarti mah. Nu penting di urang mah mudah-mudahan sing disalametkeun ku Allah taala, amin ya Allah ya Rabbal. Kenapa bulan Rajab ini menjadi bulan pilihan bagi kita untuk melaksanakan pengajian? Karena para alim ulama diajarkan oleh guru-guru kita Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari menjadikan setiap kegiatan itu adalah konsolidasi umat. Konsolidasi yang kita lakukan Pak rupa-rupa. Ketika datang Rajaban, koordinasi antara ulama sareng masyarakat. Ketika muludan sami koordinasi segala konsolidasi antara ulama sinareng masyarakat, masyarakat sereng para kiai sereng pajarangan sereng para ulama tepang. Aya marhabaan ngariung, aya tahlilan ngariung, aya manakiban ngariung, aya solawatan ngariung, aya muludan ngariung. Makanya satu-satunya organisasi yang secara anggaran dasar anggaran rumah tangga kegiatan tersebut tidak termaktub, akan tetapi menjadikan kekuatan aswaja ala NU adalah kekuatan agama, menjadikan ormas terbesar sa-alam dunia. Alhamdulillah. Lamun NU terdiridoan ku Allah, lamun Nahdlatul Ulama terdiridoan ku Gusti Allah. Tentunya ketika NU dibenturkan dengan PKI pasti nububar bakal NU. Apa yang terjadi? NU dibenturkan dengan PKI, PKI nububar. NU dibenturkan dengan Masumi, Masumi yang bubar. NU dibenturkan dengan DITI, DITI nububar. Hari ini kemarin belum lama ketika NU dibenturkan dengan Hizbut Tahrir Indonesia, HTI anu dibubarkan. Alhamdulillah. Maka urang sadayana ya wabil khusus simkuring menekankan warga Fauzan, santri Fauzan, para alimul ulama tos kadugikeun ka urang sadayana nyekel dalam keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah ala Nahdlatul Ulama atanampi aswaja NU tepi kieu iraha jawabanana urang sepakati aswaja NU urang cekel dalam babarangan samodarna. Setuju? Setuju? Tapi gairah orangnya kelas wajah NU samodarna. Sampai kapan? Samodarna. Sekali deh. Samodarna. Untuk membagikan semangat saya tanya dulu, siapa kita?
Ketika saya tanya siapa kita, jawab dengan menyebut NU 3 kali sambil ngepelkeun panangan angkat kaluhur ngan kadek nonjok sirah batur. Kalau saya tanya NKRI, jawabannya kalau saya tanya Pancasila, jawabannya siap. Siap. Siapa kita? Siapa kita? Pancasila, NKRI, keprokannya orang sadayana. Alhamdulillah. Degreg ari ngaos di dieu teh nya dulur aswaja NU seueur kacida. Alhamdulillah. Sabab jadi orang NU mah ngeunaheun. Ya ayeuna teh gara-gara corona mu balik teh seueur nu pere ajeungna ieu teh. Batak urang dieu mah alhamdulillah berkah ti Gusti Allah masih biasa keneh ngalaksanakeun rajaban. Alhamdulillah. Kamari jadwal Subang mah cancel Pak. Subang itu jalur yang terlewati oleh tol Cipali, hilir mudik orang itu sangat luar biasa. Nembe dinten kamari simkuring keluar ti kota Karawang, Bupati Karawang Dr. Selika terpapar positif virus corona. Batak dongkap ka pangaosan teh ajengan rek tamu di mana jeung saha wae kalebet simkuring sebagai mubaligna dina eta tabligh akbar. Pertama kedah dicuci pandangan ku antiseptik, kedua ieu babatok langsung disenter bisi aya virusan. Disenter langsung Kang. Eta kamu balik. Banser sami sadayana di parios. Begitu keluar enjingna Bupati Karawang ternyata kena, wakil wali kota Bandung kena, Dipayun wali kota Bogor Bima Arya sami kena. Mudah-mudahan anu hadir ayeuna khususna sing ditebihkeun tina virus corona. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin sadayana, nah geuning amaliyah rajabannya dipilih kurang sadayana sabab ternyata bulan Rajab ini dijelaskan oleh Allah dalam surah At-Taubah ayat 36, inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Sesungguhnya jumlah bilangan yang Allah ciptakan itu jumlahnya ada 12 bulan. Dari 12 bulan tersebut minha arba'atun hurum, ada 4 bulan yang dimuliakan. 3 bulan disebut berturut-turut, 1 bulan disebut terpisah, yakni Syahrul Rajab. Kenapa Syahrul Rajab ini bulan begitu hebat, bahkan dikatakan bulan milik Allah? Karena di bulan ini adalah terjadi peristiwa yang sangat luar biasa, yakni ketika terjadi prosesi diisrokan dan dimirajkan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muncul pertanyaan, kenapa Allah memilih baginda Nabi, satu-satunya Nabi yang diisrokan dan dimi'rajkan? Allah tidak memilih Nabi Adam alaihissalam sebagai Nabi pertama. Allah tidak memilih Nabi Ibrahim alaihissalam. Allah tidak memilih Nabi yang dikatakan dalam Al-Quran gelarnya pun Qawiyul Amin, Nabi yang kuat, gagah, perkasa, bahkan terpercaya, baginda Nabi Musa alaihissalam. Allah pun tidak memilih Nabi yang dilahirkan tanpa bapak, dari seorang perempuan yang mulia dan sudah dicatat menjadi ahli surga, Siti Maryam. Siapa? Baginda Nabi Isa alaihissalam. Dari lebih 20.000 nabi, 25 nabi yang Allah sebut dalam Al-Quran, 5 nabi dan rasul yang terpilih sebagai rasul azmi, maka lahirlah Sayyidul Basar, penghulu umat manusia sejagat raya, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satunya nabi sekaligus rasul yang mendapatkan kesempatan dimuliakan, diundang langsung oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk mendapatkan kesempatan diisrokan dan dimi'rajkan. Subhanallah. Makanya ibu, ketika Allah menyampaikan kejadian yang teramat sangat penting, biasanya dalam Al-Quran Allah mengawali menceritakan hikayat tersebut dengan kalimat tasbih atau kalimat pujian. Dengan jelas surah Al-Isra ayat 1 menjelaskan tentang kedahsyatan peristiwa agung Isra Miraj, di mana ulama sepakat mengatakan adalah peristiwa agung sebagai mukjizat terbesar kedua bagi baginda Nabi setelah mukjizat yang pertama dan utama, yakni Al-Quranul Karim. Ayatnya pun diawali dengan kalimat tasbih, subhanalladzi
asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula. Urang ngajihlah sakedap jang santri. Subhana maf'ul mutlaq takdiruhu sabbahtu, Allah memuji zatnya sendiri. Asra yang sudah memperjalankan. Siapa yang diperjalankan? Kalimat yang disebut adalah bi'abdihi. Kenapa Allah memilih diksi pilihan katanya dengan kalimatnya bi'abdihi, tidak dengan binabihi, tidak dengan wabi rasulihi, atau langsung menyebut dengan wabi Muhammadin? Akan tetapi Allah memilih kalimatnya adalah bi'abdihi. Terjadi ikhtilaf di kalangan ulama ahli tafsir, sehingga ketika menyikapi ayat ini, pertama sepakat ini akidah sam'iyah. Menghadapi ayat ini harus dengan fabi qalbi laisa birra'yi, harus dengan hati, dengan keyakinan, dengan keimanan terhadap Allah dan Rasulnya, bukan dengan akal atau logika semata. Karena apa? Karena akal kita, logika kita tidak akan pernah nyampe bisa menduga dan membuktikan betapa dahsyatnya peristiwa tersebut. Ada seorang umat manusia namanya Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad bisa berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, bahkan Mi'raj sampai langit ke-7. Subhanallah. Karena tadi konteksnya disebut adalah kalimatnya abdihi. Ada yang berpendapat baginda Nabi Isra Mi'raj itu rohnya saja. Ayo kita berpendapat jasadnya saja. Karena kata abdun itu adalah satu kesatuan antara ruh dan jasad. Ittifaq ulama ahli tafsir, mufassir mengatakan baginda Nabi bermuajah dengan Allah ruhan wa jasadan, ruh dan jasadnya bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ketika terjadi peristiwa ini, umat Nabi terbagi tiga. Ada yang meyakini, mengimani dengan peristiwa tersebut. Kedua, ada juga yang menolak, sama sekali tidak percaya. Dan yang ketiga, ada mereka ketika di hadapan baginda Nabi membenarkan, di belakang baginda Nabi mencibir baginda Nabi, bahkan menyebut Rasulullah dengan ucapan orang yang sudah tidak waras alias gila. Na'udzubillahi min. Makanya yang harus dikedepankan malam ini menyikapi kejadian agung ini adalah dengan hati, keyakinan, keimanan kita terhadap Allah dan Rasulnya. Yang akan saya sampaikan ibu bapak sadayana, titik tekana lain urusan raja banana. Cuman yang akan saya sampaikan yang kedua, ternyata Rajab ieu teh ibu bapak mangrupikeun bulan anu pinuh sareng lebar pisan ku barokah. Tidak ada doa di bulan Rajab ini melainkan Allah ijabah. Tidak ada permohonan ampunan di bulan Rajab ini melainkan Allah memberikan ampunan terhadap siapa saja mereka anu leres-leres hoyong taubatan nasuha nyuhunkeun ampunan ti Gusti Allah insya Allah. Makanya amalan apapun di bulan Rajab, urusan saumnya, amalia sunnahnya, yakin diijabah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amal-amalan apapun di bulan Rajab barokahna di langkunganku Allah. Akan tetapi para alimil ulama menyebut arba'atun min asbabil barokah. Ada 4 perkara yang menyebabkan datangnya keberkahan kangge urang sadayana. Aya 4 perkara disimpulkan ku para alim ulama anu bakal ngagolontorkeun lungsurna barokah ti Allah kangge urang sadayana. Hoyong terang teh hiji-hijina. Hoyong terang. Siap pada digupingkeun siap. Pada didangukeun. Wios lami, moal capek, moal ambekan. Moal ambekan. Narik kapas atuh ceuda cangkeul meureun pegel kana anggapan. Hatur nuhun ajengan bangsa panitia ditampi, ibu ditempuh. Nah haja nyata cain teh tawar teh tong digulaan. Non sababna igula teh terlalu manis, margi anu ceramah ngagetos terlalu manis. Biasa we atuh da laut oge asin sorangan we oge nyamuyahan maneh we nyebut kasih. Terasieun ngahaja kapan ieu teh teu ngentah susu, da biasana ge sim guring mah tara nyusu wayah ieu. Ye janari
angit janari mas Sulaiman susu lepet bikin nyaman. Duh, aduh hampura jangan gini budak can sarare cicing jalu sama ngerti lima urusan 17 tahun katonggo geus lah raja pana ge tadi atos kabahas kurus atos prinsipna ibu pengajian penting ayeuna jeung sim kuring mah mending keneh ngaji bari seuri daripada ngaji bari sare. Setuju? Mending keneh ngaji bari seuri daripada ngaji bari aya urang papandayan anu ngaos sapi sok tibra aya nu ngaji sok bari sare aya oh nyaho eta teh mak maneh eta teh ai rotina ajengan lah itu ngaburukan maca kitab manehna mah jurukna nan diukna teh di juru madrasah di juru majelis yang hareup ka dieu bari nangunjar mencetan ditis da cara rangkeul naon sababna heupan kesel para rega ngangasuin cuai ti isu kabongan itu dah boga apa majikanan boga anak minantuna kalau kata digawe ayo kabagian ngagandong inju isuk-isuk KTK berang-berang pani antarkeun ka madrasah olok segala rupana aiku inju teh banyak aki-aki oge eleh kabudak ramah goro-goro ngagandong goro mamangku geus jadi aki mah bijil inju dipupunggu inju teh leres gitu Bapak leres nah panersa ajengan Pak Haji lah ngaraoskeun cenah ai sim kuring mah dacan ngalaman bubuhan ngora kenehnya alhamdulillah ngora keneh budak keneh oge budak maka karak 5 geus loba keun bae ning mah anak ustad loba daripada nu loba anak copet betul sok ajengan paloba-loba budak lah daripada anak garong loba mending anak ajengan loba alhamdulillah ajengan loba budak na bubuhan kudu ajengan mah hiburan ka mana-mana aya popoe pandi sasarung model kieu apaan babari heuh akeun bae teruskan arba'atun min asbabil barokah ada 4 perkara yang mendatangkan keberkahan urang bulan Rajab yang pada nutukeun moro barokah setelah Rajab dikatakan bulan milik Allah cek baginda Nabi Sya'ban adalah bulan milikku dan Ramadan adalah bulan milik